Teu apal maneh. Aduh, ngomong nalin salemur ye. Sawah A Haji ti kotak ieu nepi ka tungtung itu tuh nu aya benteng-benteng itu teh nu A Haji hungkul eta teh. Ya, alhamdulillah mata kudu daek kerja keras. Nah, kabina-bina kos kana bala-bala ke jeung eta sakotak sagala. Nah, da atuh lebar sakotak itu mah tuh butuh bala-bala. Bala-bala mah atuh. Beuli we Pak Haji. Si A Haji keur naon itu euy? Keur ngalobrol serius teh ya sigana euy. Kurang sampeurkeun ah. Ji, keur ngobrolkeun naon asa di tempat ditu teh serius pisan. Ngobrolkeun biasa we leh, ngobrolkeun acara sore-sore ieu. Oh. Naon maneh tos di mana maneh? Eta biasalah pagi atas neangan pirim bungeun. Oh. Ji, enak mah kieu bae daripada ayeuna hulang-hulang teu palaruguh, mending urang tatarucingan kumaha deuk. Heeh bener. Sok tatarucingan naon? Nyebutkeun aran tina huruf A B C D Oh, E. sok A B C. Heeh. Sok. Sok. Berarti C D A B C D E. Oh, tina E, Ecep. Wah, sok ada A Haji deuk dilawan. Epul. Haji, sok maneh naon sa? Oh, Edi. Nah, goblok bapak urang atuh eta mah. Atuh atuh yang apa? Kan ulah eta teh bapak urang. Nya teh yang apa urang mah dasar wae da eta mah ngaranna kita tarucingan. Teu bisa kitu ganti. Anu sia goblok apa tatarucingan? Tatarucingan. Anjing. Aing mah teu hayang apal eta mah da Edi atuh asup mah. Oh, teu hayang. Teu hayang apal aing mah eta mah Edi. Oh, euy, tah kitu euy. Aing capek goblok. Sia eta mah ngetes paru-paru aing. Aduh anjing poho deui sangaranna bapak teh. Sadayat goblok, sadayat.